Salam. Saha eh? Assalamualaikum. Si Heri euy. Ngabalai dia. Jemputkeun lah. Wah, balai. Segala banyak aya si eta mah. Jemputkeun lah ku aing. Mon. Oi, kelare, kelare. Assalamualaikum. Salam. Balai teh dijemputkeun. Komo kan rokok mah. Kan rokok mah geus ngalaman si eta teh ya, atuh sungut bang. Mon. Alila teh. Kelare, kelare. Oh, ini kelare, kelare. Salam, salam, salam. Aduh, Kelare, kelare. Di tadi urang assalamualaikum gila. Biasa iya oke. Bieu teh tadarusan, tadarusan. Oh, kos nu eueuh wae kieu mon urang ka dieu teh euy. Aya naon re peuting-peuting kieu? Akun teu dimonet wae. Teu dimonet wae. Heeh, padahal urang geus konsisten ngupload sapoe 12, wah geus naril, geus naon, wah geus beak dengkak. Konsisten tapi henteu eta nguploadna. Konsisten mon. Model foto, teks, nu kararitu, video Geus, panjang. Geus, kabeh cobaan video panjang, video pendek. Mus kabeh, tapi tuh can kabuka wae teu kamonet wae kumaha cik ieu teh kudu kumaha? Mana hayang dimonet? Atuh heueuh. Atuh gampang ri. Kumaha? Aing ngonten sok di mana? Sok di imah, di lemur di dieu. Atuh. Ya, isuk mah lamun akun eta hayang tara dimonet, ngontenna di leuweung. Di leuweung. Di leuweung ngontenna. Heeh. Sok, insya Allah. Tak isukan mah mulai ngontenna di leuweung. Tak insya Allah isukan panggih jeung monet. Oh, Tereh. Ngontenna kudu di leuweung. Kudu di leuweung. Oh, siap atuh rek kitu. Insya Allah tereh di monet, panggih tah jeung si monet teh. Si ieu nanti monet tereh kabaruka tereh di monet. Tereh kabaruka, kabeh pokona langsung isukan sok mulai isukan ngontenna di leuweung insya Allah panggih jeung si monet. Geuning simpel kitu nya. Gampang. Aduh. Kitu hayang teh anu tempat sunyi sepi gitu tah. Tah jadi solusina ngontenna di leuweung. Insya Allah tah panggih jeung si monet. Siap siap. Isukan atuh urang ngontenna di leuweung, ah. Heeh, sok. Nuhun atuh nya. Siap. Nuhun, nuhun. Oke, sing manfaat cuk. Ieu moal nyuguhan cuman aya-aya cai atuh. Eueuh, eueuh itu keur nahar. Rokok atuh SMA ka dieu teh. Tuh sabatang deui ieu ge dieu masa tadi ya ge bari jeung diempot-empot tuh nya teh. Atuh banyak urang rek langsung we isukan mah rek konten di leuweung terus urang fokuskan ka leuweung pokona. Oh, siap. Ayo nya. Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gampang insyaallah. Di leuweung kontenna insyaallah panggih jeung monet.